era digitalisasi, era teknologi, era industri, era ekonomi, hingga belaka era sia aduh. Alamat IG-na marpu ah Angelita. Aku masih ting ting dijamin masih ting ting. Lindung abdi kaloh tina pirang-pirang godaan setan anu dilaknat kalaya nyebatas maning Allah nu kagungan sifat maha murah sifat maha asih. Lainnya euy aduh dewek tina waktu ayeuna deui ngabandungan jaman kiwari modernisasi anu luar biasanya euy. Oh jaman modern bener Kang, pesatna teknologi dina jaman ayeuna. Waduh era digitalisasi eta teh Kang, era digitalisasi eta, era teknologi, era industri, era ekonomi, era cingga belega era sia aduh. Alah, nyaan dah sabenerna mah euy. Kumaha kitu Kang? Aya positif, aya negatif lamun ningali ngabandungan kana teknologi jaman kiwari deui. Positifna kumaha, negatifna kumaha ari aku? Ai positifna urang ku ayana teknologi sagala digampangkeun deui. Mempercepat informasi. Mempercepat transaksi. Malahan luar biasa urang kabeh ayeuna lamun hayang pinter mah cukup we ka Mbah Google. Oh, iya. Orang mana Mbah Google teh Kang? Heeh eta mah apal segala rupa atuh. Ilmu naon? Ilmu intelektual, ilmu ya. Agama aya di dinya. Ya, ilmu agami lagi bahas. Nya aya ilmu agami. Nya terus. Ilmu bahasi. Naon bahasi? Eueuh bahasi mah eueuh. Bahasa bahasa. Bahasa mah bahasa we. Matematiki urangnya. Eta positifna deui. Aya oge negatifna. Naon ari negatif? Contona. Hah? Contona kumaha tah? Sok negatifna ayeuna tingali ku ayeuna teknologi barudak nepi ka poho kana waktu. Kana paulin baheula ka parohoeun. Hah? Geus teu apaleun ka ulinan baheula ayeuna mah. Geus teu apaleun ka ulinan baheula nya euy. Teu apal sonah ayeuna. Teu apal sonah sapa? Ayeuna mah game online mah digugulung teh. Heeh, game online. Jeung anu negatif pisan mah pamajikan dewek deui euy. Kunaon teh nak? Eta balanya online wae aing mah. Kamali-mali tarasi online. Teu kaur sagala rupa tu meuli-meuli tarasi online sia eta mah. Teu weleh we ngapoe teh aya tok-tok paket cenah kitu. Atuh aing teh ngajawab asiap cek aing. Bari codan. COD kan? COD-an maksudnya mah. Ah, nu matak teh oge euy. Jeung deui aing mah euy. Nu dipikahariwang teh ku ayana teknologi ningali ieu tingali euy. Naon?
Naon teh Kang? Pemuda zaman ayeuna. Kumaha pemuda zaman ayeuna? Heuh, kapangaruhan sarua deui. Sok ayeuna apan naon bangsa deungeun ngagodana ka bangsa urang teh deuleu euy, lain ku senjata ayeuna teh nyerangna teh. Kurang. Eta ku teknologi teh. Oh kitu Kang. Keur mah eukeur deui godaan jang budak ngora teh loba pisan. Aya 7F teh ningan. 7F. Food and drink. Terus fashion. Terus film, pre-thinker, pre-sex, pre-love tuh. Jeung pre-kick. Jeung pre-kick. Food and drink, makanan dan minuman diraracunan, ayo nama. Lo pake racun dong? Ayo nama sok, ayo nama tinggal ayo minuman keras. Ayo. Apa minuman keras? Anu kumaha. Es batu. Kita minuman dingin atuh. Narkoba, naon teh. Gusti, nu agung, ayo nama sangkan lah liur, baru dak ngora, teh ngis dah liur. Kari weh, di naon, make asupan-asupan radikalnya weh. Geus cilaka. Geus cilaka we kaituna teh. Tuluy aya fashion. Fashion kumaha Kang? Fashion teh pakaian ayeuna mah loba nu ditatalanyangan pan. Barudak ngora ayeuna mah buuk di beureuman, irung di antingan, huntu di pagrad. Heuh. Di beha, beungeut di bodasan ari beuheung hideung. Geus eueuh anu make kabaya we. Mantak aya laguna geuningan di pengamen. Nyindiran bodak awewe anu kitu dengan bajuna teh. Mojang gelis orang kampung bau lisung. Di blubulan manehna cicing di Bandung. Kiwari mojang gelis si ganulinglung. Make baju ge nu ngararatung. Nu luhur di hanapan, nu handap di luhuran. Di tengah di bolongan. Lain karena siap akang nu gitu mah. Lain karena siap tete temenang tete. Oh temenang. Kasieunan disebut mojang kampungan. Kasieunan katinggaleun jaman. Buuk di beureuman, irung di antingan. Disidik-sidik siga jurik jarian. Kiwari mojang gelis geus loba baladna ti mimindri sabu-sabu jeung ganja. Depati didenge papatah kolotna nu didenge saukur hawa nafsuna. Aduh. Aya pepeling ieu jeung barudak awewe. Omat ning akang rek mere pepeling. Ulah osok daek kulin peuting. Siapa peuting loba jurik nyiliwuring. Sok ngaruksa kana kancing jeung saleting. Di gegelan biasa. Nu matak dage euy cing kade euy kudu bijak menggunakan media sosial. Soalnya pengaruh media sosial teh lah loba pisan ya teh euy lah. Kudu sing bener teh kitu nya euy. Yang? Itu tinggal asa aya jelema tinggal euy. Saha Kang? Teuing si Dawala teuing saha? Sauran. Si ga awewe kedang. Wah aing nempuh lah kitu. Hayang aya. Darah ramang icu-icu emak sadayana. Alhamdulillah. Hah, meni asa hebring kieu emak dina waktu ayeuna. Naon ari emak teh ieu teh? Ieu neangan spot jang tikotokan ieu teh. Heeh. Da emak teh geus lila teu upload ieu teh. Tuh tingali. Mawa naon emak teh atuh? HP ieu teh. HP emak ieu teh. Maka jeng disangka tutut ya teh. Arek naon nak HP atuh ari emak. Ih, emak ge atuh jika budak ngora lila teu upload. Follow atuh follow heula atuh. Alamat IG-na naon? Alamat IG-na Marpuah Angelita. Pamit Twitter, Twitter naon? Lamun Twitter Marpuah Angelita real. Aya rilan.
Pami FB dan non FB. Pami FB mah, hari tata dijual FB mah. Weh. Bukan maling sereh berenya. Nyada, tuka duit. Ah. Bade WA mah, bade. Naon? Ah? Naon WA na tah? Ah, mali beja-beja. Oh, itu. Bade upload naon mah teh, status naon ya? Eh, bade biasa weh, statusan mama. Ah, loba pisan yo tinggal itu. Ngupload jeung si Abah naon teh ngupload ku leuhuy ieu tinggal si Aurel jeung si Ata kawin ah kabita atuh kudu nama si Ata teh jeung emak anu balik mah nya nah kudu jadi kuna goreng patut urang mah jang tinggal euy sia tinggal euy jareup euy. Status itu kan. Status tuh. Oh, tinggal iya. Kira-kira. Wow. Siga awewe. Woi, enggak ketinggal ya tukang. Wah, kau masih gadis atau sudah janda? Coba katakan, katakan kepadaku. Lain saya. Astagfirullahaladzim. Kunaon ai encep. Ih, batur keur tikotokan. TikTok meureun. Tikotokan. Gusti ai di tukang deuleuy euy. Di tukang Sri Depi. Ai di hareup serigala. La ilaha illallah. Ai emak keur naon di dieu atuh? Encep, polau heula atuh IG emak, polau. Nya. Mama yeuna teh geus atuh mah jaman now atuh. Kudu mi indung ka waktu mi bapa ka jaman. Engke ngada DM-nya ka emaknya. Naon DM mah? Naon DM teh? Eta, Dodol Marku. Ah. Nah, kejeng Dodol Marku ah. Heeh. Mana HP na mah? Iya, tinggal incep tuh. TikTokan tuh mah. Nya, tinggal mama tuh luar biasa. Tinggal macaan resep, tinggal incep macaan status ucing. Naon teh? Emang medsos, ada emang. Naon ucing kumaha mah? Heeh, ayo nama ucing sasatuan dia marahin medsos. Ayo nama. Naon wae eta tinggal sasatuan naon eta? Tinggal status ucing. Ucing tah? Tinggal status ucing. Capek cenah. Dikejar anjing terus tuh. Kata ucingnya. Kata ucing. Ucing. Tuh tingali aya status kuda oge. Kuda. Kumaha status kuda? Tuh, meni nyerehat teh ku jelema cenah ditumpakan unggal poe dikawin henteu. Eta kudanya. Eta kuda. Heeh. Ih cak-cak ge aya. Kumaha cak-cak? Kumaha cak-cak? Tinggali status cak-cak lagi di kamar cepot lagi ganti baju. Oh gelo teman. Gelo cak-cak teh. Cak-cak teh truwisan nama. Ai followers emang geus aya sabaraha. Mama followers teh geus 2K ayeuna nama. Weh 2K teh sakumaha. 2K teh sakumaha. Heeh 2KK weh ieu mah. Dua kakak, dua keluarga, gusti atau saeutik. Anak nawe jeung incuna berenya. Marek update lah status encep ya ah. Naon status naon mah? OTW. Naon OTW? OTW apa? Naon OTW? Oh tungguan weh. OTW kukumah wadah. Si Abah meningerakeun. Naon si Abah? Tingali ye kulub hui, tingali update. Gusti nu agung. Encep sok nyanyi tar encep. Ka dieu gara urang tok-tokan jeung emak. Kumaha, Ma? Tingali atuh urang setel tingali. Mama apal ning anu anyar ieuna. Aku masih ting-ting di urang setel lah. Aku masih ting-ting, dijamin masih ting-ting.
sama sekali belum berpengalaman. Astagfirullahaladzim. Ini kami jahit tuh kata kami Eta nini nepi kaki itu. Alah cing iman kuat cing kuat iman. Si iman kuat ngan si imin teu kuat ini. Pajarkeun teh masih ting-ting cuma. Pajarkeun teh masih ting-ting teh. Oh heuh apal tok-tokan manu kieu mah. Nu kumaha encep bisa? Bisa. Gimana nih? Neng ketinggalan. Gimana deh adekku manis bikin jatuh cinta terngiang-ngiang. Aku jadi gimana gitu ya deh, cepot udah gede suka sama adek-adek. Suka sama Nini. Yang Nini ayah eueuh. Nini hoyo palai Nini. Hoyong atuh Nini palai. Hoyong. Gimana nih nenek kau manis bikin jatuh cinta terngiang-ngiang. Waku jadi gimana gitu ya nenek. Cepot masih kecil suka sama nenek. Tapi benghar nek. Nah tapi benghar. Apa nini lamun benghar mah pantereh paeh nya euy. Jadi ini masuk nyanyi dina gulai geuning. Cokot teh hartana. Ngan kabayang lamun kawin jeung nini. Kunaon kan? Lamun lain nini nu maot heula kalakah dewek deui. Ah kunaon akang maot? Apan karacunan susu kadaluarsa. Nu mak masuk di kana kulkas kun. Wah, karacunan. Sok dihanutkeun mah. Ah, ka mana we karep si mah. Heeh. Gusti Agung. Heeh. Ma. Saha itu ningali? Oh, saha itu? Walah incuna ka dieu teh. Incuna ningali ka dieu. Si Sadul geuningan incuna ieu. Oh, incuna. Ma, hayang jajan, Ma. Jajan wae. Jajan wae atuh sia teh. Kaheula. Jajan naon sia teh? Mea kuota, Ma. Kuota beak. Heeh. Unlimited. Hayang anu unlimited. Hayang nu unlimited, Ma. Hayang kuota mah, hayang naikkeun top up abi teh. Top up keur naon? Keur mobil ganjen mah. Mobil legend. Heeh. Matur mah baheula mah nyeun teh jajan teh geuning. Top naon anu kitu. Matur mah jajan teh baheula mah. Baheula mah jajan teh kurupuk teh encep. Baheula mah kurupuk mie. Nah, ari ayeuna mah kuota. Hoji gatuh sa tengah ewang jeung emak. Geuning butuh. Indungna teh ka mana ieu teh ni? Nini. Entong nyebut Nini atuh. Naon? Ateu. Ateu inces ieu teh. Aya inces batuk. Teu naon, Cep? Ka mana indungna ieu teh? Indungna teh keur ka Arab ieu teh. Oh, pelesiran nya. Heeh, ka pelesiran biasa ka Arab. Kayak atuh lamun indung maneh balik atuh jajan mah. Mun atuh mah geus teu kuat hayang mabar.
Can di transfer ari mana sacung? Can di transfer sia teh sadul, can transfer. Mak. Muru atuh hayang mabar. Naon mabar teh? Naon mabar teh? Eta mah Mas Baru. Ah, kieu geus. Aya. Eta mah ku tongo encep. Lamun teu mere jajan jeung ku otak ngamuk kuing mah. Mayang kuota. Ke indung maneh geus di Arab atuh balik urang meuli kuota. Saha indung maneh? Saha indung maneh? Indung maneh, indung maneh, anak maneh meureun. Si gelo. Kitu gorengna teh lah. Gorengna teh kitu. Ah, si eta mah da kitu antep we cina cina nya ocupang lah. Da friend si eta. Tong digugu teuing. Cep hayu ah urang nyanyi, yeu urang duet jeung mah. Tah duet. Aduh, duet naon. Duet naon, mah? Oh, duet urang nyanyi duaan. Lamun sorangan? Ha eta mah solo. Solo sorangan. Lamun tiluan? Yogyakarta. Oh itu. Jeung Yogyakarta. Tiluan mah trio. Opatan. Lamun opatan? Opatan merek gaple. Lain rek duet. Nyanyi naon? Eh, mama da baheula teh urut sinen. Oh, urut sinen. Oh, sinen moyan mama tuh. Sinen ngelayang baheula. Oh, moyan mah terus kana. Ngawayang we ngawayang kulit mama. Heeh. Ah, mama sae suantona oge encep. Nya. Silaleur, silaleur teh tah. Nah, disebut nah disebut silaleur. Heuh, mah teh keur ieu keur ngagoler di saung da balik ngawayang masok subuh geuning. Ai keur ngagoler di sarung, ai sinyang mah teh ku angin gede. Kasingkapkeun pek teh aya laleur ngagemrong tah tidinya disebut silaleur. Ah eta mun naon. Gusti nu agung. Sok atuh urang nyanyi encep atuh ah. Ye, ieu teh baheula mah jeung BNN. Nyawan BNN. Bu Nunung Normalasari baheula. Sugan teh badan narkoba narkotika aing. Heeh, sok atuh urang nyanyi. Memori berkasih. Sok atuh. Minangkana saha teh? Minangkana saha? Eh urang Malaysia atuh. Nya. Nini karawas urangnya. Da nini mah ka mana-mana kalanglang buana gitu. Sok atuh sok-sok. Sok-sok buru atuh sok buru mah. Encep heula. Encep heula nini heula. Oh nini heula atuh sok. Bermusim sakitunya. Bermusim kita bersama menyerai ikatan cinta. Tak mungkin kasihku hilang. Ku kunci hati untukmu. Sungguh ku terharu dan pilu. Mama rendah teuing mah ieu teh mah. Hanap teuing da mama dihanap wae atuh. Nadana dibalik. Nadana dina naon? Nadana. Heeh, dina sol. Lain dina idgham bilaguna. Sok bae kan ya. Sungguh ku terharu dan pilu. Kasihku samai kau abaikan. Putusnya ikatan cinta. Mungkin tiada jodoh kita. Alah si mai. Menangis hati ini. Ku juga bersimpati. Hancurnya harapanku. Maafkan sayang. Kasihmu yang berubah. Aku pun tak menyangka. Itulah alasanmu. Pergilah sayang. Biarlah rindu di kejauhan. Menemani
ini hati yang gelisah. Moga bertemu jua kebahagiaan. Aku masih ting-ting, dijamin masih ting-ting, sama sekali belum berpengalaman. Cep, naon? Ayo bengkel jaket pilih dia. Naon? Iya, bawa aing saya coplok. Nah gitu deh yang ulah keleluhi karena medsosnya. Pengaruh medsos boleh kita serapnya. Ngan urang kudu bijak menggunakan media sosial. Tepang deh sarang si cepot ngador di Namingguan Payun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.